Di antara keutamaan mereka bungah kabatur sahur Nabi sallallahu alaihi wasallam, inna min mujibatil magfirah. Di antara perkara anu ngawajibkeun turunna ampunan Allah, bakal turun pangampura Allah, lamun naon tah? Idkhalus sururi ala akhi. Lamun di mana urang ngasupkeun ka bungah ka dulur anjeun, bakal turun, bakal dihampura dosa-dosa urang tah. Komo dosa urang lamun loba, Ibu? Ngarasa teu dosa urang loba? Sabaraha loba tah dosa urang? Sok dihitung tara? Tegak itu. Lamun musibah sok dihitung tara? Sok diinget-inget musibah mahnya? Ai dosa? Poho kana dosa. Tah supaya dihampura di antaranya nyaeta ngabungahkeun batu. Dina hadis nu sanes diuningakeun deui. Dina diriwayatkeun ku Imam At-Tabrani, man adkhala ala ahli baitin, sing sajalma anu ngasupkeun ka bungah kana hiji keluarga minal muslimin, ti kalangan jalma Islam, aya keluarga, keluarga eta teh fakir, miskin, komo nu janda mah, janda loba anak, anakna yatim piatu, eleh yatim piatunya yatim gitu tuh anak mati. Anaknya ya lima, ya opat, ya tujuh, masya Allah. Iya iya. Salah alamat. Iya. Mohon perhatikan tak kurang mun aya keluarga anu kerimpu. Ya. Naon we nu urang istilahna kaingat urang boga rizki anu leuwih, teu kudu mere teh teu kudu duit wae, mere sayur asem bunga nyebutnya, mere pelek kender, mere tempe, mere tahu, insyaallah ya lam yaradallahu lahu sawaban dunal jannah, maka Allah pasti bakal mere surga. Jadi surga teh kuncina nyaeta ngabungahkeun batu. Ya. Dina hadis nu lain oge dijelaskeun, Nabi kantos ditaros ku sahabat. Ayyul amali afdal ya Rasulullah, amalan naon nu paling utama? Saur Nabi, idkhaluka surur ala mukmin, nyaeta ngabungahkeun ka jalma mukmin. Naon contohna? Asba'ta jau'atahu, anjeun mere kadaharan nepi ka seubeuh, nepi ka wareg. Nu tadina lapar jadi naon? Kenyang gitu teh jadi waregeun. Au satarta auratahu, atanapi aja nutupan kana auratna alias mere baju. Mere baju ka anjeunna. Ya. Pak Ustaz dari beli baju anyar teh kudu make duit teu baju nu urut atuh. Nu masih kene rada kapake. Komo kan aya namanya di wilayah-wilayah anu terkena musibah. Seperti dulur-dulur urang nu aya di Turki jeung anu aya di Suriah terkena gempa, ya gempana panggedena deui nepi ka bangunan-bangunan teh alancur, ibunya runtuh, aya beberapa keluarga mararaot kabeh kecuali anakna humpul. Dina kayaan keur kitu butuh pisan kana bantuan kaum muslimin. Leres ya, atanapi dulur urang nu deukeut di mana we ayeuna di kampung mun aya nu kalaparan kudu diperhatikeun ku urang ya.